Raya Cakra parantos waktosna 80,5 FM Radio Cakra midangkeun dongeng Sunda Dora Dori. Simkuring sapara kanca ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun. Penasaran euy. Nilikana kamampuan si Keling anu luar biasa kitu. Saha sabenerna guru si Keling teh? Sabab ilmu silat anu digunakeun ku si Keling jelas ilmu silat tingkat tinggi gali surali. Anu sok padahal si Keling teh masih budak keneh. Jadi dewek teh hayang nyaho euy saha guruna si Keling? Ahai. Jadi eta kapanasaran Ki Pragola teh. Ayeuna bakal dijawab yeuh ku Garis Sulari si Jago Kelcis. Ari guru si Keling teh aya dua urang. Kawilang Jago Kolot anu kungsi ngagenjrongkeun dunya kajawaraan puluhan taun katukang. Nyaeta waktu keureum masih keneh makalangan lah. Anu saurang nelahna teh Ki Sanggalangit. Sedengkeun anu saurang deui nalah kirungku bumi. Jadi si Keling teh keur dipeuseuh beurang jeung peuting ku dua urang guruna. Jadi si Keling teh bakal jadi pawaris elmu na Ki Sanggalangit jeung kirungku bumi. Kitu tah Ki Pragola. Ki Pragola puguwe jadi kageteun. Kageteun anu lain dikieuna ngadenge caritan ti Manggali ngeunaan dua urang guruna si Keling. Ki Pragola kungsi ngadenge caritan anu jadi guruna ngeunaan eta dua urang Jago Kolot anu geus undur ti dunya kajawaraan. Malah ti saeutik anu boga anggapan Ki Sanggalangit jeung kirungkup bumi teh geus eueuh dikieuna. Ningali Ki Pragola ngahuleng harita si Keling jadi keseleun terus nyarita. Aing jadi kalakah neuleukeun mangkeluk anu hulang-hulang kieu gali euy. Heh. Ki gila-gelo. Mane tadi geus ngomong ka aing. Ngaku rumah saeleh jajaten. Geus semua rek neruskeun deui tarung. Lamun memang kitu nyanggeus we. Geura mantuk atuh anjir. Lain kalah kang ngajedog bari ngahulang kitu maneh teh, Ki Gelo. Ki Pragola neuteup anteb ka si Keling bari tos nyarita. Dewek jeung ieu dudungan dewek nya Tatuan Brandon. Sabenerna mah ngabutuhkeun jalma saperti ilaing Keling. Sok sanajan ilaing teh budak keneh. Tapi kamampuan ilmu silat ilaing kawilang ilmu silat tingkat tinggi. Jadi mun teh mah ilaing bisa ngagabungkeun diri milu digawe di Tuan Brandon saperti halna dewek kitu. Mangka usaha dunungan dewek teh bakal lancar Keling. Moal make kudu sieun mun aya gangguan ti jago-jago anu ngaganggu kana usahana. Nyaeta usahana anu dicepeng ku Tuan Brandon. Malah ilaing duan wae tangtu we bakal jamin aya dina kasenangan Keling. Aing mah budak keneh anjir. Can mikiran gadag sagarupa sah. Ki Gelo. Make jung nawaran gadag di situan Brandon sagarupa maneh mah. Hah, buang waktu ieu mah gali ah. Hayu urang mantog we na mah gali. Kekekeke heula nanti lahanan Keling ari Keling. Manggali rasa ketarik oge ieu. Ku penawaran ti Ki Pragola. Urang bakal dijamin bakal disenangkeun cenah kitu Keling. Jadi maksud maneh teh rek narima kana tawaran ki si gila kitu pikeun digawe di si bule. Ah, maneh mah rupa-rupa pisan anjir teh.
apan mana ge nyaho gali ilaing ti acan enggeus ngayakinkeun sapinuhna ilmu ki langit jeung ki rungkup. Eta otak mah teh dikamanakeun anjir. Meungeus ya. Urang mah tong geuna we gali ah. Alah, ieu mah yeuh, keling-keling. Kedeng heula tuh keling, kedeng heula. Manggal teh masih kene panasaran ieu teh. Panasaran naon mane gali? Pan ku aing geus dijentrekeun anjir, aing mah bebenyit kene jeung nadi, aing teh pan keuneuleuman ilmu. Kieu yeuh eta kekela keling kela. Kipragola, Kipragola tadi nyarita ka kuring duaan majarkeun digawe di situan cenah bakal jamin. Bakal aya dina kasenangan. Nah, naon kita usahana eta situan teh? Cikan sok jelaskan heula ka Gali Surali si Jago Kelecis Kipragola. Kipragola ngareret ka Mr. Brandon. Anu direret ngarti harita neuteup ka Manggali baritus nyarita. Wow. Eh, sekarang mau jelaskan sama kamu orang Gali Surali. Oh, kita orang punya kegiatan usaha kumpulkan wanoja-wanoja gelis, wanoja muda yang beautiful and cantik. And mereka mau kerja di rumah saudagar-saudagar kaya. And itu gadis-gadis cantik, jadi terpantau, and bisa kecai kehidupannya. And sudah pasti akan senang dalam kehidupannya. Terus terang kegiatan usaha kita orang suka mendapat gangguan dari orang-orang anu selek. Jadi kamu orang mengerti dengan aik punya penjelasan, okay? Kipragola milu nyambungan karena cerita na Mr. Brandon. Jadi kitu tah Gali Surali. Jadi mun ilaing duaan laik ngagabungkeun diri ngabantu sarta ngalekeng karena usaha na Tuan Brandon, geus bisa dipastikeun ilaing duaan teh bakal dijamin euy. Bakal aya kasenangan. Malah mun boga karep hayang boga pamajikan ka wanoja anu galeulis, ilaing kari tinggal milih Gali Surali. Geus pasti bakal dikawinkeun ku si tuan. Kitu tah Gali Surali. Ahai. Tawaran yang menarik juga ieu mah. Aduh. Manggal jadi tertarik oge ya keling. Geus moal make kudu ngalaman susah mah yeuh. Tangaranan dijamin tur disenangkeun mah keling. Jeung eta di wanoja geulis ge kari tinggal milih cenah. Terus dikawinkeun. Ahai. Nikmat, Bo. Aduh, benar-benar menjanjikan ieu mah keling. Pek we maneh sorangan rek narima kana tawaran ti si tuan bule mah anjir. Aing mah henteu katarik saeutik-eutik acan anjir. Otak maneh mah ngan saukur dina nyatu jeung urusan bikang we maneh mah gali. Aing rek balik sorangan we mah anjir ah. Nantilanan kali. Beri kesempatan atuh Manggali sagedeung mah. Ini lagi ngobrol jeung Kipragola dan juga si tuan apa si tuan Brandon. Sebentar. Jadi benar eta nu dicaritakeun ku Kipragola jeung tuan Brandon teh. Omat ya ulah saukur ngabibita wungkul Kipragola. Dewek bahan tengah bibita Gali Surali. Memang gitu kenyataan euy. Jadi sabenerna ilaing dua ante rek terus kamana heula atuh ite rek kamana deui. Kuring dua ante rek mulang ka Banjar Bulung ki. Apan padumukan teh di Banjar Bulung kuring jeung si keling teh. Kitu deui ki sanggah langit jeung kirungkup bumi anu keun ngalatih si keling jadi pawaris ilmuna. Jadi betul tuan, eta anu diomongkeun sama Kipragola dan tuan teh tidak cuma ngabobodoh saja gitu tuan. Kita orang tidak akan ngabobodoh Manggali. Dan kalau memang tercarik, kamu orang berdua sudah tidak perlu lagi banyak pikiran. And tentu saja pilihan yang baik
Kalau mangkali sama si Kaling punya maksud mau bergabung, and kita orang tentu akan berikan keistimewaan untuk kamu orang berdua. tidak bodoh-bodoh mangkali. Tak itu geringan Kaling. Bisa dipertimbangkan Ima Kaling. Anjrit, kemana si Kaling cenah? Untuk kanyawan ini itu anjir. Nyau-nyau geus eueuh digigireun geuningan. Aduh, si Kaling geus henteu bebeja. Kaseureun ku aing sigana mah aduh, ieu mah boga alote anjir. Langsung init. Amakeun sigana mah si Kaling. Weh, Kaling. Daguan heula. Kaling. Manggali ulah ditinggalkeun. Ari Kaling ari teu ah, daguan Kaling. Curilat, cilung-cilung. Manggali hari tangat jurelat ini tinggalkan eta tempat. Geus henteu malirik deui ka Ki Pragola, si Sabuk Wajah jeung Mr. Brandon. Harita Ki Pragola narik napas panjang bari tos carita deui ditujukeun ka dununganana. Peristiwa hari ini benar-benar di luar dugaan, tuan. Saya terpukul karena kalah bertarung melawan si Keling anak kamari sore. Tapi itu kenyataan yang memang ku diterima, tuan. Si Kering mah jelas henteu katarik ku tawaran urang anu bia diomongkeun, tuan. Ngan si Galih mah bisa katingali. Manehna si Ganung katarik ku tawaran urang duaan teh. Wah, memang betul Ki Kaola. Eks bisa lihat bagaimana kemah itu sikap dan bicaranya si Kering, Dan ternyata berbeda dengan sikap juga perkataan si Mangkali, Tapi sayang sekali mereka sudah pergi, Jadi sekarang bagaimana ini, Kola? Ya, kita lanjutkan saja perjalanan untuk menemui Bah Bongkor si Macan Garang, kakak saya, tuan. Ngenahan masalah si Kelingma dan si Gali, ya, bisa kita pikirkan lagi kemudian gitu, tuan. Jadi yang harus dipangaruhan sama kita mah si Galinya, tuan. Mendengar akan dijamin kehidupannya dalam kesenangan dan bisa memilih Waloja Gelis untuk dijadikan pamajikannya, itu si Gali mah, tuan, memang kelihatannya rancung celinya dan katari-katenya, tuan. Hajj. Aik punya pengalaman dan punya pengamatan juga. Memang begitu, Ki Kaola. Jarang-jarang kita orang jadi tertarik dengan kemampuan ilmu silat tingkat tingginya si Kaling, Dan andai saja si Kaling bisa bergabung dengan kita orang, dan jelas kita tidak usah merasa khawatir mengalami lagi gangguan seperti tempo hari, Ki Kaola. Kamu orang mengerti, kan? Ya, mengerti, atuh tuan. Makanya suatu waktu saya mau coba datang ke Banjarwulung, tuan. Jadi yang harus dipangaruhan masih Gali saja, tuan. Agar dia punya upaya, kumaha caranya agar itu si Kelingte sama si Gali bisa bergabung dengan kita. Sekarang mah kita lanjutkan lagi, untuk menuju padumukannya Bah Bongkor si Macan Garang Lacik saya, tuan. Geus kitu mah Mr. Brandon jeung Ki Pragola harita nuliskeun di lampahna. Tujuanana reka padumukana Bah Bongkor si Macan Garang. Dina sajeroning lumampah Ki Pragola hatena mah ngarasa nyeulu anu lain dikieuna sabab maehna kudu ngarandapan kajadian eleh jajaten ku si Keling anu tahapan ajen pangartina kawilang leuwih punjul. Anu keur ngarasa hanyeuluh dina waktu harita teh lain ngan saukur Ki Pragola wungkul. Dalah di tempat sejen Saraswati ge harita keur guntreng jeung Nyi Upih anu harita ngabaturan dirina di tempat padumukana si Terogos Bodas. Saraswati anu harita keur cumarita. Jadi kitu, Upih. Eusi bakal kasidah hanyeuluh na mun teh mah dina poe ieu Ki Gordas teh. Nepikeunkah henteu datang ka dieu bareng jeung Kang Rawing. Malah eusi geus moal rek loba dipikiran jeung tinimbangan mun teh masih Teragos Bodas.
Nyake Gordas henteu bisa ngabuktikeun janjina. Mulang ka dibabarengan jeung Kang Rawing. Janten maksad Ciraswati mah bade cios ngantunkeun ieu tempat. Upami dugikeun ka Ki Gordas dinten ieu henteu aya sumping ka dieu Kang Rawing. Kitu maksad ieu teh. Bener pi. Tos rek dus mulang we ka dusun Panembong. Karunya kara Santi anu cukup lila ditinggalkeun pi. Kan saukeun dibaturan ku Cek Nur jeung Bah Madun. Nya apan geus caritakeun ka Upih oge. Panang eusi daek aya di dieu teh lantaran dijanjikeun ku Si Gordas. Nya ngupan pikeun yangan Kang Rawing. Anu saterusna diajakeun nepungan ka dieu. Bisa rek milu jeung Eceu ka dusun Panembong nya teu nanaon keur Eceu mah pi. Nya upami Ciraswati bade kitu mah mun ngabujeng ka dusun Panembong. Abdi mah engke paling ge sababa dinten panginten di dusun Panembong teh mun hoyong terang ka Rasanti we. Putra Eceu kitu. Salajengna mah abdi bade teras pangsule ka lembur Eceu. Teu nanaon ari Upi boga pamikiran saperti kitu mah. Anu jelaskeun Eci mah kacidangan nuhunkeunana sabab Upi bela satya ngabaturan Eci di dieu. Terus terangkeun Eci mah ngarasa kahutangan budi. Ah, ulah sasauran kitu atuh Ciraswati ah. Abdi henteu aya maksud bade ngahutangkeun budi. Nanging naon anu dilakukeun ku abdi salami ieu memang dumasa tina rasa simpati we abdi ka Ciraswati. Lemawi abdi ningkatkeun dina hate bakal teras karencangan Eci. Dugikeun katiasa ngawujudkeun harapan sareng kapalai Ciraswati nya eta tiasa ngariung di sareng Kang Rawing. Nya syukur atuh mun kitu mah pi. Anu mata kurang tungguan we nepikeun ka engke peuting. Mun nepikeun ka engke peuting Ki Gordas saya datang mah. Isukan isuk-isuk kene urang tinggalkeun we ieu patempatan teh pi. Nya abdi mah ngiringan we kumaha saena sih. Harapan mah mudah-mudahan we Ki Gordas tiasa ngabuktoskeun janjina nya ce nya. Anjeunna aya sumping sareng Kang Rawing, mun da abdi ge tiasa ngaraoskeun. Kumaha paraosan Ciraswati tumali sareng Teu Acan tiasa tepang sareng Kang Rawing ngariung di sakulawargi nya ce. Memang kitu pisan anu diharepkeun ku Ece ge pi. Nya derek bisa tenang kumaha teh jeung pikiran. Ari kula warga paburincai saperti kieu mah pi. Kang Rawing duka aya di mana sarta kumaha kaayananna. Atuh Rasanti ge anak Ece karunya lila-lila teuing ditinggalkeun mah. Nya da kangaranan pamajikan ngarasa salempang ku kaayaan anu jadi salakina. Ngana anu teu ngarti ku keur Ece mah nu jadi salaki bangun anu geus teu ingeteun kana jadi pamajikan sigana teh pi. Ah, ari Ece. Ulah kagungan emutan kitu, Cek. Rupina mah Kang Rawing ge sanesna teh emut ka kulawarga. Namung aya masalah anu sanesna rupina mah, Cek. Anu ngajantenkeun Kang Rawing teh aya tiasa sumping ka dieu teh. Dina lesan ieu ya urang memang kedah sabar we, Cek. Itos kedah kumaha deui atuh. Ngeunaan kasabaran mah Cek teh geus kurang kumaha, pi. Maksud Eceu teh ari geus bisa ngariung di sakulawarga mah. Lain bae hati jeung pikiran jadi tenang. Malah Eceu jeung Kang Rawing bisa terus nyangan si Keling. Nya da sok sanajan lain anak sorangan ge tetep nganteng pikiran mah ka si Keling teh pi. Eceu memang geus kaansikan ku rasakanya ah ka si Keling teh. Mohon ka hartos ku abdi oge Ciraswati. Mangga eta we mohon saurek Eceu ge si Keling mah bet ku kekenya nganggap musuh geuningan ka Kang Rawing teh. Abdi ge jantan ngiring ngemutan oge, Ce. Kaitang bingung keur abdi mah. Margi ari ka Ece si Keling teh kaitang sakit gitu nya. Sareng nurut ngagugu kana cariosan Ciraswati. Tapi kekeh we ka Kang Rawing mah hayang malas ka nyeri geuningan, Ce. Memang eta pisan anu teu boleh jadi pamikiran Ece oge tapi padahal ke Ece mah jelas henteu percaya mun Kang Rawing nepikeun ka ngalakukeun tindakan ngabinasakeun indungna si Keling. Nya da Ece teh puguh geus hafal atuh kumaha kapribadianna Kang Rawing salaki Ece pi. Nu mawi eta nu janten ganjelan teh Ce. Ari sangam abdi mah Ce nya kumaha pi.
Sedangkan saur ECG sikap si Kaling mah tos henteu tiasa dirobih deui nya, keukeuh kedah malas ka nyeri ka Kang Rawing. Benar kitu pi. Anu matak ECG ayeuna mah harita nangtukeun sikap ka si Kaling. Mun memang keukeuh karepna saperti kitu, ECG geus semua rek ngahalangan kana karep jeung kahayangna si Kaling. Anu jelas ECG masih kene canyaho kumaha ayeuna kahayaan si Kaling sarta di mana si Kaling pi. Saraswati jeung Nyi Upih jadi terus ngobrolkeun ngeunaan si Keling. Sedengkeun si Keling anu keur diobrolkeunana masih kene keur lumampah jeung Manggali mulang ka Banjarwulung. Wanci kasorenakeun harita si Keling jeung Manggali tapi ka Banjarwulung. Si Keling harita ngajakan Manggali ka tempat anu sok dipake latihan jeung Kirungkup Bumi. Waktu tepi ke tempat on dituju harita ku si Keling jeung Manggali. Katingali Kirungkup Bumi keur diuk dina luhur batu nongongan ka si Keling jeung Manggali anu datang ti tukang nana. Jarak ka Kirungkup Bumi teh rada anggang keneh. Tapi Kirungkup Bumi bangun anu geus nyahueun anu datang teh si Keling jeung Manggali. Barina kayaan tetep nongongan harita Kirungkup Bumi nyarita ditujukeun ka si Keling jeung Manggali. Geus di mana ilaing teh Keling, Gali? Ini tante bebeja heula ka dewek. Ngagap naon ilaing duaan ka dewek teh, ha? Belegug teuing. Henteu ngahargaan ka dewek sia. Dewek kabebentrung di dieu sorangan ngadaguan. Kaik daratang ayeuna sigalunga haja sia hayang ribut jeung dewek gancang ka desa Keling-Gali. Si Keling jeung Manggali harita gancang nyampeurkeun ka Kirungkup Bumi. Dua nana narangtung dihareupeun Kirungkup Bumi anu masih keneh diuk di tempatna. Mane montong ngamak ieu euy. Aing memang teu sempat ngomong bebeja heula ka mane sabab aing kaburu ku ambek ki. Pang nama eta mangkeluk anu ngaran Narendra si Dewa Pujangga teh geus wani ngahina ka maneh ki. Bener teu Gali? Nya bener ki. Terus terang Gali ge henteu bisa ngabibisani mun si Keling terus ngajakan buru-buru indit lantaran teu kuat ku amek. Lantaran Narendra si Dewa Pujangga geus ngahina ka si Keling jeung ka Kirungkup Bumi salaku anu jadi guruna ki. Kirungkup Bumi ngabagikeun paneuteupna ka si Keling jeung Manggali terus nyarita. Jelaskeun ka dewek sia. Terus terang dewek henteu tarima ku tindakan ilaing duaan. Anu init bari henteu bebeja heula ka dewek. Si Keling ngareret ka Manggali bari nyarita. Asok jelaskeun kumaneh sia Gali. Hupan aing pangna ini teh lantaran ngadenge omongan ti maneh. Lamun maneh henteu ngomongkeun si Narendra ngahina ka guru aing Kirungkup Bumi mah aing ge moal indit. Moal indit teu pupuguh. Sok jelaskeun sia kumane Gali. Jadi kieu ye teh Ki. Cek Gali ge, lu balik sia. Iya, iya pan ibalik Ki, balik. Ahai. Iya, cek Gali ge, kajadian anu karanapan ku Gali terus diobrolkeun ka si Keling. Ari sugan teh mah langsung ngajakan init Ki. Jelaskeun enak ka dewek si Gali. Montong bulat beulit sia nyaritana nu balek sia. Iya. Jadi kieu ieu teh kajadian teh Ki nya jujutanana kitu. Manggali harita terus ngajelaskeun sakumaha anu geus dibadamikeun jeung si Keling teh. Manggali harita ngarikat carita sekaligus caritakeun ngeunaan ijen jajaten si Keling jeung Narendra si Dewa Pujangga. Kirungkup Bumi ngabandungan pinuh perhatian kana caritana Manggali sanggeus sangarasa cukup ngajelaskeun caritan anu reka harita Manggali terus mungkas guaranana. Tah jadi kitu kajadianna teh Ki. Jadi si Keling teh henteu bisa nahan di diri gitu Ki. Sabab eta jago anu lelah Narendra si Dewa Pujangga teh ya kinya. Malah anu ka Bandungan ku Gali mah si Keling mun acan ngawasa ilmu pang benteng bumi mah bisa dipastikeun bakal eleh jajaten ku eta si jago sajak anu ilmuna memang hebat oge Ki.
Kilungkup bumi ngelengak seuri bangun anu suka hatena bari tos nyarita. Jadi sinalerna teh ku ilaing eleh jajaten keling. Coba-coba ngalawanan si keling anu geus kawasa ilmu pamenteng bumi heuh ti dewek. Dewek suka jeung sugema euy ngadenge keling anu unggul mah heuh. Ilaing teh tila geus kabuktikeun euy. Kabela oge henteu mikeun mun ka dewek aya jalma anu wani ngahina. Aduh. Dewek sugema euy. Silaeng geus ngabuktikeun. Ngabelana dewek eta keling euy. Dewek panuju keling, panuju euy. Jadi ya nu balik ngomongna nu balik ngomongna nya pan teu salah mun ngalakukeun tindakan kitu Ki, bener nya Ki? Heeh, bener. Si Laing geus karasa ngabela dewekna euy. Si Laing teu salah keling. Malah beunang teh memang sakuduna ngalakukeun tindakan anu saperti kitu keling. Dewek sugema jeung panuju ku tindakan Ilaing keling euy. Sugan dewek teh Ilaing duaan teh ini teu pupugu. Geus boson latihan jeung dewek keling. Piraku atuh Ki ah, make jeung boson latihan jeung maneh Ki. Nu matak aing buru-buru datang ka dieu oge sabab aing teh hayang geura bebeja ka maneh. Maenya aya jelema anu geus ngahina ka aing jeung ka maneh kudu diantepkeun Ki. Wah. Geura aing mah sasaha oge tengol ku aing mah. Cetot Ki. Pasina oge ku diwara. Bener henteu Gali euy? Oge Gali Ki bener nya Ki nya. Bener Gali. Jelema anu wani ngahina ka urang komo bari jeung nangtang tarung sagarupa jelas. Teu bisa diantep keling. Ku dewek teu bisa kaharti euy. Naon sababna Ilaing duaan teu bebeja heula ka dewek? Ngan sakuluna mah Ilaing anu leuwih kolot geuli euy. Ngingetkeun ka atawa ngikeun ka si keling. Kudu ari bebeja heula mah ka dewek. Jadi Ilaing ulah sarwana. Jadi cek dewek mah ya Ilaing nu salah geuli euy. Nya rumah sagali memang salah Ki. Ahai. Kalah ka kabawakeun ku si keling anu keur nafsu yang gerak ini tawarah narena si dewa pujangga Ki. Kitu teh mah da lantaran memang kurang ajar eta si nalendra teh Ki. Bayangkeun we. Ka si keling nyebutna teh naon teh kadal bulu Ki. Terus ka kirung ku bumi nyebutna teh orai kisi cenah. Anu matak wajar mun si keling terus jadi nafsu teh. Jadi hampura weh nyakinya. Mun gali siga anu weh kolotenana Ki. Di hampura ku dewek gali euy. Ngan montong sakali-kali deui sia. Ngalakukeun tindakan kawas kitu. Jelema mah hade ku omong goreng ku omong. Jadi bebeja weh ka dewek mun memang aya maksud rek init-initan mah. Ka dewek dah henteu melang. Ari aya informasi heula mati angana. Da ke dewek mah teu mata rugi da anu butuh ku ilmu mah lain dewek. Dewek mah salaku guru guruna kitu. Tapi murid apan anu butuhkeun. Bener teu? Kering. Iya tuh kitu ngamak tuh Ki ah. Lain ngamak aing mah ngelingan. Alah. Geus sore kieu mah. Kagok waktuna rek latihan oge keling euy. Nya ari aing mah kumaha maneh we Ki euy ah. Ari cek maneh geus kagok waktu namanya. Geus we latihan apa isukan Ki nya. Kudu nama poe ieu teh apan latihan ilmu panglebur bumi teh nya Ki nya. Heeh aing dikubur hirup-hirup teh nya. Atuh geus we lah aing jeung si Gali ayeuna nyeun heula tempat keur ngubur aing poe isukan nya Ki nya. Jadi ari geus dijieun ayeuna mah isukan aing kai langsung di ruang kerepes teh kumane? Kumamun kitu Ki? Ilaing memang cerdas keling euy. Dewek mah teu kaingetan ka dinya euy. Nandakeun Ilaing teh memang bener-bener sumanget dina mangsana ngayakinkeun ilmu ka dewek euy.
Lain lain teu capek kitu keling, make jeung rek nyieun lombang keur kuburan sagarupa. Aing mah weh capek-capekan eueuh Ki. Jadi lamun ceuk maneh kitu mah aing jeung si Gali ayeuna rek langsung nyieun lombang keur ngubur aing hirup-hirup tewenya ah, nyakinya. Bener teu capek, ha? Bisi weh si lain capek. Ah. Aku keur naon make jeung ngomong aing capek mah Ki. Asok Gali ah, urang nyieun lombang keur nguburkeun aing isukan wae namanya Gali. Oke, nanti lanan atuh keling. Nah, henteu leuwih hade mun dijieunna dina poe isukan. Lainna naon, ngarah geus pulih isukan mata naga manggalina kitu keling. Nya da kangaranan geus sumampah bulak-balik dina waktu ngan saukur satengah poe teh menguras tanaga atuh keling. Ahai, jeung deui daya tahan manggali henteu bisa disaruakeun jeung keling. Jadi ari manggali mah cenderung satuju kana omongan kirungkup. Nah henteu capek make jeung rek dijieun lombang keur kuburan dina waktu ayeuna. Tah ari jawaban ti manggali mah capek. Memang kudu leuleuh heula, mulihkeun talaga heula. Kitu ari ceuk pertimbangan manggali mah. Ahai. Nya ceuk aing ge diajakan gadag mah maneh mah langsung merod sagali ah. Teu balik maneh mah. Ah, teu cara diajakan nyatu maneh mah anjir. Sakuduna mah maneh teh ngarti teu siagali. Kirumkup ge ka aing nyebutkeun cerdas. Sabab maksud aing mah dina poe isukan teh geus henteu kudu nyieun heula lombang keur nguburkeun aing hirup-hirup. Da puguh geus nyampak di jieun heula ayeuna. Jadi isukan teh kari langsung derwe latihan gali pikir-pikir gatu anjir otak teh muter tu maneh teh anjir tong beku kitu anjir. Ngan-ngan-ngan aing ngamangpaatkeun waktu ieu mah anjir sameme suruh panon poe kitu. Ya manggali ngarti keling. Memang bener eta caritan keling teh. Ngan kudu dipikir heula. Nah bakal bisa geus kitu lombang keur kuburan anu digawean ayeuna ku urang. Bisa geus sameme panon poe surup. Sok pikir heula ku keling. Ah, maneh mah loba pisan alasan anjir teh. Nya sakira maneh mumul ngabantuan mah teu naon keur aing mah anjir. Ngan ingetkeun sia ku maneh Gali, mun isuk bageto maneh butuh ka aing. Jeung ku aing geus moal dibantuan sia. Jelas ku aing moal dibantuan. Bener asina aing mah anjir. Manggali ngahuleng sakedeung. Manehna jadi inget kana acara syukuran anu bakal diayakeun ku Amukismala di Paguron Dadali Putih. Mun si keling nepikeun ka mungeun datang tangtu we bisa barabe. Da puguh eueuh hartina aringan saukur manggali sorangan anu datang mah. Kirungkup bumi ngabagikeun paneuteupna ka si keling jeung manggali bari tos nyarita. Asok atuh gawean kaenya nyeun lombang teh keling. Gali. Bener cok omongan ilahing keling. Ngambang pateun waktu anu aya non. Anu aya we ieu mah. Jadi napa isukan mah kari tinggal langsung latihan. Ilahing dikubur hirup-hirup tea. Ayeuna dewek rek luar di tempat anu biasa kelingnya. Curewat cilung. Ngan sakolepat kirungkup bumi geus aya di tempat matuhna anu sok dipake cicing bari merhatikeun si keling latihan. Si keling terus ngomong lalaunan ka si Gali Surali si jago kelecis. Mun maneh henteu ngabantuan ka aing teu jadi masalah keur aing mah Gali. Ngan mun engke aya acara syukuran nu diayakeun ku si Cemala tea. Alug-alugan maneh ngajakan aing mantog kana eta acara syukuran aing moal daek anjir. Sok we maneh ini corangan. Lain kalaka ngaulang anjir ngarti teu omongan aing anjir. Iya. Manggali ngarti atuh keling ah. Hai keling. Nih gampang ngagas wae ngomong teh ah. Ah hai. Ya manggali sudah berarti tuh ikut atuh ikut. Ahai nanahaun anjir. Ya maksud manggali teh ya jadi dikaitkeun kadinya kondisi ayeuna teh kitunya.
jelas ya Manggali anu mati langkah mun urusanna dikaitkeun ka dinya mah keling. Ya tidak ada pilihan lain buat Manggali mah kajaba ti kudu membantunya ka keling kitu. Ternyata keling memang cerdas juga. Menjadikan Manggali mau tidak mau harus ngabantu ieu mah. Tapi beneran ya keling. Beneran naon anjir, beneran naon. Engke dina waktuna abuk Ismala syukuran teh ya kelingnya keling kudu bisa datangnya. Ya da kenaon ari ukur Manggali nu datang mah. Nah, da nu diharepkeun ku Amuk Ismala mah apan keling saku guruna. Jadi ya jangan bikin kecewa dan hanya lu Amuk Ismala ya keling ya. Ya ku aing pan geus diomongkeun ka si Cemala anjir. Rek diusahakeun naon nu diharepkeun ku manehna jeung ku si Cemala. Tapi maneh ge kudu ngarti ka aing anjir. Ari aing kudu ngarti ka maneh, ari maneh teu ngarti ka aing. Cetot ku aing mah anjeunna mulu si anjir. Iya, siap-siap-siap keling siap. Ya urang langsung kerjakeun wae teh nanya. Manggali siap lah untuk ngabantu sampai anggeusnya kitu kelingnya. Yang penting ahai. Urang memitian keling ah. Si keling jeung Manggali geus kitu mah terus nyin lombang. Kumaha we nyin lombang keur kuburan. Manggali nyelang heula lumpat nginjem heula pacul ka salah saurang warga anu imahna rada deket ka eta patempatan. Ukur sababaraha menit di kasurupna paron poe harita geus beres nyin lombang keur nguburkeun si keling teh. Geus kitu mah kirungkup bumi jeung si keling katut Manggali terus singalkeun ka eta patempatan. Datang ka imah kirungkup mah langsung muruk ka jol kamarna. Sedengkeun si keling jeung Manggali daduk diharandap di tepas seperti biasa nungguan ti sanggal langit kaluar ti jero kamarna sarta mulu nyampeurkeun ka tepas. Manggali nyusutan kesang dina beuheung jeung beungeutna ku leungeun bajuna bari waktosna seueum.